Hari ini masih kami mau bikin video lagi. Seharian jajan jajanan serba pedas yang ada di SMP. Edisi SMP 10 Bandung. Yang pertama, ini yang selalu ngantri di sekolahan ieu tadi antara SMP 3 jeung SMP 10 teh, tah ieu si Mang Makaroni anu bener-bener ngantri pisan kalau kesini teh. Beli 10 ribuan atau 5 ribuan juga udah dapat banyak, apalagi lamun 10 ribuan kayak gini tuh sampai menggunung, dapat telurnya juga sampai dua. Pasti makan teh euleuh siapa pedas teh langsung nampo pisan, tapi bener-bener nagih, micin teh karasa bener-bener gurih. Apalagi kalau pakai tambahan telur kayak gini mah, wah, jadi juara dunia pisan, gurih nanti jadi bikin nambah, bener-bener enak pisan, kudu wajib cobain pokoknya mah. Sebelah si Mama Makaroni ada yang jualan seblak juga, harganya 10 ribuan udah dapet telur, terus bener-bener komplit banget. Wah, bener-bener murah banget di sini mah, jajanannya teh bener-bener murah terus enak lagi. Istighfar 50 juta kali barudak, ieu teh salah seblak sangeuna ieu 10 ribu porsinya banyak. Wah, bener-bener ini mah top tapi sebes pisan, bener-bener juara, bukan emang ngeunah pisan ya lah. Ke belakang sedikit ada si Mamang tukang cimol bojot yang harganya teh 5 ribuan, digorengnya dadakan kayak gini. Wah, ini mah atuh si bumbunya juga menikmati ka udah wangi banget. Jejer lia singa teu waduh, ha? Ieu teh mani ngeunah pisan. Urusan tikoronya mah tinggal disebor aja pakai es kelapa yang harganya cuma 5 ribuan barudak. Wah, ini mah 5 ribu dapat sebanyak ini, bener-bener si Mang bagor pisan. Ini mah tuh bener-bener otomatis menyebor tikoro si kami dengan baik. Lanjut part 2 atau jajan-jajanan di mana lagi ya?